Dahulu, delman dan beca jadi primadona, alat transportasi yang selalu bisa diandalkan saat hendak berpergian. Kini, semua itu tinggal cerita. Tak banyak lagi orang yang memprioritaskan delman dan beca sebagai alat transportasi utama. Selain sudah banyak orang yang punya kendaraan pribadi, hadirnya berbagai pilihan alat transportasi modern pun menjadi penyebabnya. Dampaknya, para penarik beca dan delman kini sepi peminat. Bisa narik lebih dari 2 kali dalam sehari pun, itu sudah terbilang untung. Kondisi itu dirasakan oleh Eman, Iwa, dan Ade. Para penarik beca dan delman di sekitaran Pasar Pancasila, Kota Tasikmalaya. Ini kata mereka. Nama Abi Ade, ini Tinagrak, Yuswa 55, terbang kuda terus 30 tahun lah, anak kuda. Kalau bentar dari Kabungkur mah rame kitanya ya, nama biasa we kieu nih. Saingan anak soal nama saya gojek, ban angkot. Karena pendapatan paling 50, 20 gitu. Tukang mah nyampe 250 kayak gini, akhirnya mah biasa-biasa. Panasnya paling muatan hiji 2 lah kang sehari, Kabungkur pan sadelman kinu. Akhirnya mah biasa-biasa gitu. Ini paling-paling lah 50 75. Udah ongkosnya menuju mirah gitu lah. Akhirnya mah agak lumayan gitu. Nami Abi Iwa, Abi asli berdomisili Pancasila dia pada malam Abi ngabeca perhelatan antawisna di dama Abi tas 15 tahun kan, tapi kayaknya masih kayak termasuk kayaknya rada repot oke karena pada malam teh gitu. Kadang-kala muatannya jantan waktu saya nama kirang teh aya we gitu, amung teh luput wungkul gitu. Kamu saatnya digentas seperti ayana pasar kieu. Tas aduh tas repot pisan ya. Waktu saat habisnya kamari mah abi menuju pasar teh can dibangun itu alhamdulillah jang. Kadang-kala perhitungan abi jam 10 paling siang jam 11 abi teh suwi. Ayeuna kan abi coba bayangkan we aki abi teh can uwi masih kana termasuk sugan jeung sugan ngantosan mawe manawi aya keneh muatan atuh badana ditarik gitu. Goreng namanya Eman Sulaiman, asal di Pancasila. Ngabeca abi palinten terus etang-etang mah lumayan lah gitu. Ai pengalaman mah terus lami gitu. Kan ayeuna mah upami dietangkeun sareng Kabungkur mah teu bisa. Kabungkur satea can aya ojek, angkot, ya lumayan lah istilahna. Narik sadinten biasa liren samingon. Ayeuna mah dibalikeun samingon narik sadinten libur ge. Hampir sesah gitu Kang Otbang. Tapi alhamdulillah aya jalan keluarna. Nu penting karos kabeh makanan naonan ulah tinggal 5 waktu. Da atuh saupami teh mah aya ti pamarentah bade aya bantosan. Cobalah tinggal itu ulah kanu ilmu kanu dihanap kanu karya kieu lah istilahna ulah sapertos ieu mah aya bantosan aya pilkada aya pilihan presiden ribut ka harana pelarian istilahna mah konsumen tapi dah keur kieu tinggal ada turunlah ka lapangan istilahna mah tinggalikeun jadi paya rakyat teh da ari nyarios malah dimanaeun da sanes kieu nya kertosna abi ayeuna aya ripuh aya deui nu sahanapeun tapi kan sami sadayana ge lah itu panginten berenang boh gojek boh gitu aya idin pamiti aya idin mau mungkin tak mudah-mudahan atuh kapayuna mah boh ti pamarentah setempat atuh teh cobilah tinggalikeun kayana keluh kesah anu dihanap teh ulah rugi ka kieu rajeun aya sumbangan keur bencana rajeun aya itu ieu keur aya kaperluan anjeunna coba keur kieu teh masyarakat teh turun kumaha carana pasien bimbingan pasien golongan kumaha carana pasien modal pan modal eta dimanfaatkeun boh kanggo jalan boh kana itu ieuna supaya keur mangfaat dunya jeung akhirat gitu. Cobi dangukeun ku aranjeunna anu aya di luar tuh kesarayat ayeuna teh kudu sakumaha maka tingali lah ceuk istilahna mah korek-korek cok tak ai Kabungkur mah korek-korek coknya
ayeuna mah cok kore-kore. Upami ayeuna upami dina maksimalnya antawisna abi angkat ti enjing-enjing perhetangan antawisna jam 8 lah. Upami euy perhetangan upami hari-hari biasanya jam 11 kadang kala dugia jam 11 paling 50 teh kotor. Da can ongkos ya. Ongkos abi da can setoran da ieu nu sanes bahasa sasno abi gitu.